A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Kita sekalian berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak kalimat hamdalah. Alhamdulillah, perbanyak kalimat hamdalah ya. Sampai sekarang masih diberi oleh Allah nikmat, masya Allah. Begitu banyak bari urang bedegong wae teh. Ku Allah teh diogo we. Ya. Nyaahna Allah ka urang. Sangat sayang Allah kepada kita. Bari kedul wae ge agar diri rezekian ku pangeran. Pari pikas sabeuleun wae teh. Anger ku Allah teh diri rezekian. Nah, dados teu? Cik, ayo orang pika sebelum pangeran, kalakuan teh lolobana pika resepkeun pangeran. Lamun jujur mah pika sebelum hungkul orang teh. Ya, lamun orang jujur orang teh loba pika sebelum pangeran. Tapi rahmat Allahnya Allah teu dicabut nikmat ku Allah. Kami ningali ayeuna alhamdulillah teu dilolongkeun ku Allahnya. Padahal mata orang loba dipakai taat, loba dipakai maksiat kira-kira. Maksiat, tapi Allahnya ka urang, ya. Mata kita banyak dipakai maksiat oleh kita, ya. Daripada dipakai taat, tapi oleh Allah masih diberi nikmat. Oleh karenanya kita harus bersyukur, ya. Bersyukur kepada Allah, dan kita harus khawatir. Ketika Allah sering memberi nikmat kepada kita dalam keadaan kita tidak baik, itu kita harus khawatir, ya, khawatir. Mun aya jelma tara syukur, tara ibadah, tuluy ku Allah teh diwowoy. Ya, oleh Allah diberi terus, apa keinginannya Allah beri terus, itu khawatir. Harus khawatir. Khawatir apa? Khawatir Allah memberinya dengan disertai dengan murkanya. Bakat tingku bendu Allah kaya jelma sagala kahayana dicomponan ku Allah. Namanya istidraj, ya. Istidraj, ya. Kita harus khawatir. Kudu hariwang. Mun urang ayeuna ku Allah sagala pangabutuh dicomponan, bari urang doraka wae sing khawatir sing hariwang. Ya. Hariwang naon? Hariwang eta teh istidraj, panyungkun ti pangeran, panyungkun ti Gusti Allah. Sehingga Imamul Haddad radhiyallahu anhu beliau mengatakan, wa man baqiyat alaihi ni'matun ma'a isyanihi lillahi biha fahuwa mustadrajun. Siapa orang baqiyat yang tetap alaihi kepadanya nikmatun kenikmatan, sehat anger diberi ku Allah. Ya, diberi sehat, diberi hidup, diberi rezeki, bahkan tambah lapang rezekina. Tapi orang tersebut bagaimana? Ma'isyani lillahi biha. Beserta maksiatnya orang tersebut biha dengan itu nikmat. Dia tidak digunakan ini nikmat kepada ketaatan. Matanya tidak digunakan kepada ketaatan, pendengarannya, lisannya, tangannya, kakinya, semuanya dia tidak gunakan kepada ketaatan. Atau dia diberi nikmat, hartanya diberi oleh Allah, dimudahkan, ditambah rezekinya, tapi dia tidak gunakan di dalam ketaatan, bahkan dia selalu berbuat maksiat di dalam kemaksiatan. Kata Imamul Haddad radhiyallahu anhu, fahuwa mustadrajun. Orang tersebut adalah orang yang diistidraj oleh Allah, adalah orang yang diulur, ya, orang yang diulur anu disungkun engke rek disakalikeun ku Allah siksaana. Naudzubillah min. Jadi kita harus khawatir. Urang kuring teh itu bedegong tapi rezeki teh lancar wae kade. Rezekina lancar wae tapi bedegong wae. Kade. Bisi istidraj do gitu teh. Tidak gerek sekaliguskeun siksaan ti Allah na. Ya. Naudzubillah min
Hadis Rasulullah SAW mengatakan, innallaha yumli lidzalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Innallaha, sesungguhnya Allah, yumli, memberi tempo Allah lidzalim kepada orang zalim. Ada orang berbuat zalim tapi oleh Allah dipanjangkan usianya. Tara gering sia tah euy. Ongko tukang doraka tara gering. Sia tah mah ongko tukang doraka tara ibadah tapi usahana maju wae. Mun bisnis pasti we hasil. Umpamanya ada orang yang tipe-tipe seperti itu diantaranya orang yang istidraj. Innallaha yumli lidzalim. Sesungguhnya Allah memberi tempo kepada orang yang zalim hatta idza akhadahu, sehingga di mana apabila Allah menyiksanya, lam yuflitu, Allah tidak akan lepas dia, akan sekaligus diturunkan azab oleh Allah kepadanya. Ketika orang tersebut ya gemar di dalam kemaksiatan, tidak taat kepada Allah, tidak taat kepada Allah, tidak menggunakan nikmat Allah, dipakai taat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi sing hariwang ya, lain batur urang kontrol we masing-masing ya, sing hariwang. Kemudian surat Ali Imran ayat 90, Allah subhanahu wa ta'ala menjelaskan tentang kaum Yahudi. Wa nazala fil yahudi innal ladzina kafaru bi Isa ba'da imanin bi Musa summa zdadu kufran bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lang tuqbala taubatuhum idza ghargaru aw matu kuffara wa ulaika humud dhallun. Sesungguhnya orang-orang yang kafir mereka kepada Nabi Isa. Siapa? Kaum Yahudi. Kaum Yahudi mereka tidak mengimani, tidak membenarkan kepada pangkat kenabiannya Nabi Isa. Bahkan mereka menghina. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Mudah-mudahan semua diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iman kita ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai hingga hari akhir. Amin ya rabbal alamin. Karena kita belum ada jaminan. Geus aya jaminan moal dicabut iman? Hah? Wani nekan? Kuring mah wani nekan pasti iman ka bawah maut kitu. Cantang tuh teu saeutik jelema di tengah-tengahna maut teu mawa iman. Na'udzubillah min, banyak ini kejadian banyak. Maka kita harus khawatir, kudu hariwang ya. Jangan merasa aman dalam dicabut keimanan. Nah, ini kaum Yahudi mereka percaya kepada Nabi Musa, beriman kepada Nabi Musa, tapi mereka mengkufuri kepada Nabi Allah Isa alaihissalam, tidak beriman, bahkan mereka menghina, mencaci Nabi Isa alaihissalam. Kalau kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita iman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mengimani, mengagungkan, mencintai kepada seluruh Nabi dan Rasul Allah subhanahu wa ta'ala. Kita tidak boleh menghina Nabi, tidak boleh siapapun nabinya. Maka kufur hukumnya, menghina para nabi hukumnya kufur, keluar dari iman. Ya, kita ini mengimani semua para nabi Allah, semua para rasul Allah, membenarkan mereka dan mencintai, mengagungi mereka, mengagungkan kepada mereka. Setelah imannya mereka kepada Nabi Musa alaihissalam, summazdadu kufran, kemudian mereka bertambah kekufurannya bi Muhammadin, kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak percaya mereka, bahkan mereka menghina ya kepada Nabi Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa bahayanya? Lang tuqbala taubatuhum idza ghargharu aw matu kuffara. Ini yang dikhawatirkan. Orang-orang yang tidak beriman lalu mati dalam keadaan kufur, waliyadzubillah min dzalik, tidak akan diterima taubat mereka ketika ruh sudah sampai tenggorokan. Ya, ketika ruh sudah sampai tenggorokan, kakarak iman terjadi, teu bisa. Kakarak tobat teu bisa, teu payu. Ya, jadi diterima tobat sote lamun can nepi kana tikoro nyawana, lamun geus kana tikoro mah ditutup pintu tobat oleh Allah. Jadi mangpang meungpeung nyawa urang can nepi kana tikoro, buru-buru tarobat. Buru-buru tarobat, cepat-cepat bertobat.
Sebelum nyawa kita, ruh kita sampai tenggorokan. Kalau sudah sampai tenggorokan, pintu tobat tertutup. Tidak bisa rek tobat rek kumaha. Geus beak waktuna. Ya, tamang pang mengpeng sararea can nepi nyawana kana tikoro enggal tobat. Ya, segeralah bertobat. Aumatu kufaran, atau mereka mati dalam keadaan kafir. Ulaika humud dhallun, mereka itu orang-orang yang sesat. Wal iyadu billah min dzalik. Nah, ini menjadi peringatan untuk kita para kekasih Allah. Mereka sangat takut dicabut nikmat iman, nikmat Islam. Sangat takut. Ya, sangat takut. Sehingga dihikayatkan wa balaghana Muhammad bin Yusuf rahimahullah annahu qala ta'ammatu Sufyan Tsauri lailatan fabakal laila ajma'a. Dan telah sampai kepadaku dari Muhammad bin Yusuf rahimahullah, sesungguhnya beliau berkata, aku telah merenung tentang Imam Sufyan Tsauri radhiyallahu anhu. Aku merenungi Imam Sufyan Tsauri. Fabakal laila ajma, beliau malam suntuk nangis tidak berhenti. Satu malam tersebut nangis tidak osok cerik ti maghrib teh subuh cerik weh gitu dah. Cerik dah gitu para ruguh deh. Teuing naon sababna nya? Urang beuh deui we sabab dari dunia we cerik teh. Cerik teh urang mah rata-rata lamun teu boga dunia atawa ngurangan dunia atawa katipu dina urusan. Ari tinggalin ibadah mah teu cerik. Tinggalin ngaji teu cerik. Osok tinggalin ngaji cerik. Nah, bake teu cerik. Ada eta mah buya enjing ge tiasa keneh. Kana ngaji, kana duit. Wah, bisi teu kabujeng enjing. Nah, eta urang lain batur. Saha? Urang gitu mahnya. Mudah-mudahan sih dihampura urang sadina. Rumasa we atuh ya Allah, urang teh rumasa. Can cerik jeung cerikan dosa acan. Ya, can jeung cerik jeung cerikan dosa tinggalin ke hade-hade tibra we hees teh. Ngeunah we barang tuang teh kalem we siga rek sawarga. Teu ibadah teh nya. Pika sabeuleun pangeran teh kalem we tapi ka sabeuleun pangeran. Ya Allah, sing dihampura sadayana dosana amin. Nah, gitu. Suatu hari Imam Sufyan Tsauri menangis semalam suntuk, masya Allah. Fabakal laila ajma, padahal ini ulama besar, wali besar, ya, tapi nangis semalam suntuk. Faqutulahu abuka hadza ala dzunub. Aku berkata, kata Muhammad bin Yusuf, aku bertanya kepada Imam Sufyan Tsauri, wahai Imam, apakah engkau nangis ini karena ada perbuatan dosa yang kau lakukan? Geus minta mah dosa naon ieu teh curik ieu, sabu puting curik. Gitu nya, batur mah kitu. Naros teh kana urusan dosa. Ieu urang mah geus 2 rakaat teh ka seserian mah gitu. Hadena urang mah kitu. Geus 2 rakaat teh seuseu kuduna curik, aya mah seserian. Geus ningali nu haram seuri, ngomongkeun nu haram seuri, nganegekeun nu haram seuri. Kumaha ya jelema nu kieu? Sing dihampura dosana sadenanya amin Allah. Tak urang sing cinta ka para ulama, sing cinta ka para wali Allah. Naon atuh urang mah? Kalau kasuri geus 2 rakaat teh. Lain kaduhu, lain sedih, lain hariwang, ieu bakal ka atoh geus 2 rakaat tapi kasukuran ngonangan tatangga. Naon? Syukuran tulus 2 rakaat gitu. Naudzubillah min dzalik. Na'udzubillah min dzalik. Qala fa hamalat ibnatan wa qala dzanbu ahwanu 'ala Allah min hadza. Kanika Imam Sufyan Tsauri radhiyallahu anhu fahamala, maka qala nganika Muhammad bin Yusuf fahamalat ibnatan, maka mengambil fahamala membawa Imam Sufyan ibnatan akan satu rumput. Wa qala dzanbu ahwanu 'ala Allah min hadza. Dosa lebih ringan di hadapan Allah daripada ini. Artinya apa? Kalau dosa ada harapan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa inna ma akhsha ayyaslubanillah Islam wal iyad billah. Yang paling aku takuti wa inna ma akhsha dan pastinya aku takut
ayyaslubanillah al-Islam, aku takut dicabut nikmat Islam oleh Allah. Masya Allah. Tuh jelema nu geus nyaho hargana Islam mah kitu. Da urang mah can karasa hargana iman Islam teh can karasa atuh. Karasa teh harga duit we deui. Duit barang tuang eueuh deui dunia we urang mah karasa mahal teh. Ari iman asa teu karasa mah mahal. Islam teu karasa mahal. Padahal Masya Allah naon hargana dunia lamun maot teu mawa iman teu mawa Islam. Jelma maot teu mawa iman teu mawa Islam beuleuh neraka salilana jadi suluh neraka, menjadi kayu bakarnya neraka, waliyadzubillah min dzalik. Nah artinya apa? Para wali-wali Allah mereka hatinya selalu takut dicabut nikmat iman Islam oleh Allah. Dugi kan nangisna sawaweng wengi ai urang mah sawewengi tibrak gitu. Eta bedana urang jeung wali teh kitu, urang mah ngacai we ti peuting teh. Ai wali mah ceurik we ti peuting teh sieun dicabut iman, sieun dicabut Islam, ai urang mah tibrak wae. Pasti abdi bala moal dicabut kitu. Oh, ai urang nya bari poho wae ka pangeran. Mudah-mudahan urang sing tambah cinta kepada ulama Allah, sing tambah cinta kepada wali Allah, sing kengeng syafaat ti marantana. Ulah mugatkan hubungan yang para wali Allah, sing tambah raket, sing tambah kuat hubungan urang sareng para wali Allah, sangkan urang nalika sakaratul maut disyafaatan kumarantana. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahannya dijaga ku Allah sadayana, diselamatkan ku Allah sadayana fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Wa ilal marji wal